Vaksinasi pikeun kaum disabilitas di Jawa Barat geus ngalebihan target anu dicindekeun. Dumasar kana cangkingan Dinas Sosial Provinsi Jawa Barat tepi ka tanggal 23 September 2021, cangkingan vaksinasi dosis munggaran aya 60.438 dosis atawa niti 101,01%. Sedengkeun Pemda Provinsi Jawa Barat nargetkeun 60.824 kaum disabilitas divaksin 2 kali dosis. Stok vaksin anu disiapkeun reana aya 121.288 dosis. Totalna cangkingan vaksinasi Jawa Barat tepi ka tanggal 24 September 2021 ngaontal 21.658.720 dosis vaksin anu geus disuntikeun. Kacepetan rata-rata poean vaksinasi kiwari mangrupa anu pangpunjulna di Indonesia, nyaeta 311.011 dosis saban poena.